Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badai neraskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka 18. Kamari teh nuju mainnya bajuri ngontrog main ka Mang Hadimi mangga urang teraskeun para wargi sadaya. Memang dina maena eleh bajuri teh para wargi mangga. Ya sabagian kalimat ku Mang Jaya bade diwangsulan deui. Mangga urang sami-sami hanca ieu dongeng judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka-18. Mang Hadimi akhirna ngadon ngajejeleh pasasmita. Ku perkara dunya daari kabet para mitra sadaya. Puguh we eukeur mah eukeur bajuri ngarasa keuheu dumih maena eleh bari menta duit keur ongkos ukur dibere 5 ketip alias genep baru. Katamah-tamah ngadenge caritaan Mang Hadimi ngahampas ka pasasmita. Teu matak aneh nafsu ki bajuri nguniang. Kalawan teu loba nu dipikir deui eukeur mah bajuri nguntup nguyup ka Mang Hadimi. Kari-kari ayeuna aya caritaan kitu. Atu puguh we para mitra sadaya. Harita kene, seret bajuri nyabut peso balati sarta disantongkeun kana palebah beuheung Mang Hadimi menubeh antel pisan. Tersim, turu deui duitna we. Asupkeun kana pesak dewek. Sok, rek bergerak kumaha si Leng, ha? Usik janji amles ieu congo peso kana genggerong sia deuleuh. Bajuri marentah kabaturna sangkan ngarebut duit anu masih keneh mayak hareupeun Mang Hadimi. Nu teu bisa hoja sabab congo peso balati nu sakitu seukeutna nyantong pisan kana beuheung. Ari baturna nu milu ngamodal gawe olohok wae para mata simeuteun bari tuur mah ngaroroncod mangpaurkeun ku perkara Mang Hadimi. Harita duit anu mayak hareupeun Mang Hadimi teh dirurug ku kidar sim kalawan diasupkeun kana pesak kampretna. Korejat Darsim jeung Santa ting korejat narangtung. Bajuri sajeroning nangtung tetep bari nyantongkeun congo peso balati kalawan nyarita deui. Wayahna waraya. Lapur duit sakieu mah tong awal teuing euy. Duit mah sakieu kina oge moal burung meunang deui asa rajin ngagunakeun akal jeung tareka. Sedeng nyawa atawa jiwa masih nyiar ka kota mana oge moal eueun nu dagang deuleuh. Duit sakia hitung-hitung jakat we sugan kagantian deui euy. Leuwih ti sakia di mana geus meunang urang sila. Hok, bajuri ngaheheh bari unur-unuran. Sanggeus nepi ka tepas celeng laluncatan kaburuan. Barang ki bajuri jeung baturna duaan rek ngaleos teu kanyahoan ti mana torojona ujug-ujug celung jeleng si Sebul luncat ka hareupeun bajuri. Atuh puguh we sakedapan mah boro-boro bajuri na. Sanajan batur nage ngaranyug malah kentak mundur. Siga-siga sia nu nipu ka aing ngalejokeun ka dewek nu tadi teh ha. Ki bajuri murleng kana beungeut si Sebul. Nya sugan. Atuh we nu aya tu baraya. Tepung deui jeung dewek. Heeh jeung dewek. Bunga nyaan bunga dewek mah bisa tepung jeung ilang teh. Ayeuh. Yeuh wah bau hapeuk, bau lok-lok bau bungaok, bau cinggarung. Nyaan bunga pisan sumahna ge. Ayeuh. Teh dicekek ku juring teh telo. Ujeuh. Reuwas inho. Reuwas. Si Sebul nemongkeun lelewa bari ngalisankeun basa-basa nu ngonang pi amarahkeun diri batur. Setan sia, hayang pites beung teh sia kunyang. Bajuri meni tipu punjereng. Sawios. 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 Ulah ngarepotkeun sunya pilaku semah hareuweuli ngabagiakeun ka pribumi. Mundukeun pribumi ngabagiakeun ka semah maju anu wareureu, nu teu alecreug, anu karasep sakabon bidadang kitu. Monyet sia. Bajuri nyendak. Ih. Keun bae disebut monyet ge, da si lengge. Si urang utan. Teh urang utan, teu utan-utan si ilaing. Si ilaing we. Ayeuna teh mah ke bubun cereng lah. Sokomo rek miteskeun beuheung si Cecep mah. Sobelin bagianana ilaing miteskeun beuheung Cecep. Eta we geus sareunkeun duit lah. Anu meunang ngarampas tadi sok buru-buru lah. Buru-buru geus sareunkeun. Ieu mah.
Aduh, mamang alah ucuk kaya kenyibul. Dasar milik. Ya, aduh. Ya, itu duit siak itu. Ngenah weng aku siak. Salud. Di sana jalan lain duit lagi, perlu dipulangkan. Aduh, kena bogana. Pamali, bisi kokot dari silai ngah merengkel ke. Bisi kokot manongan, bapak kena. Baga kelakuan kita teh, cuma tak jadi pujian, ho. Cuma tak jadi sohor, woyo. Nopo kumana man, kalau reksaan, kalau rakaan, ho. Duh. Cuma tak gerak pasrakan, weh, adulah ditunggukan direbut kusi cecep, ho. Duh. Hug, hug. Perkara duit diserenkan kunukan bogana. Heh, kaki-aki siga cakung. Damua dikoretkan ku deweknya hari manehna si aki-aki bau belenok putuhin ganem ku duit. Asal? Asal? Asal naon cing? Asal naon siah? Hahaha. Kaharti ku ilai ngemerin siah kunyang bau santoloyo, he? Bau hapek gala? Cek bajuri si ganunga jejeleh kasih sebul. Bari teweleh seri hahahehe. Yee. Asal dia asal naon ho? Yee. Asal kolot-kolot tok munjing? Kolot kokolot pegok? Si boh ayam siya, si boh kolomeran, si kasatan siya, ayin wa, asal naon ho, asal naon atu wayaw, aki-aki balagug siya, ya. Curig kuris siya, cucungahnya ker kana bubungit, bubungitan siga barong say de, umayuwa kaing nyebut kokolot magog, nyebut kolot boh kolomeran, kasatan segala, si pasasaan taun siya, amuing, amuing galak na ker batur, aduh. Nyan galak banget, ih, ya mah bako banget. Mulai duanya we pikang pangkasepna sebuah binatang. Hari itu asal-asal naon hawa tuh. Sok atuh wayo mau jering. Dulu eta asakakara, ay ngadengin lagi seumurnya nyuhun hulu. Asakakara ngadengin dia bahasa Sunda, ay bahasa ojering jeng wayo na naon. Naon artinya ojering jeng wayo tuh seunyang. Kibajuri lain buru-buru nyingkah, sakitu dikicepan ke kudarsi malah ngahaminan si sebul. Memang aduh dina bahasa Sunda mah saka ingat cecep. Hirup ku melip di alam pemandangan ieu, ku melandang di alam dunia anu asih kene diusik malikeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eueuh kecap obajing maju ing wajah mah. Da jang mah da ing cecep. Kolot-kolot aduh rupa bolegu. Heueuh sia rupa bodoh tapi belegug. Kamu mah rupa bodoh tapi belegug. Si sebul cecengiran si ganung aja dipalar si bajuri nafsu. Coba eta kain nyebut rupa bodoh tapi belegung. Sugannya isya manggeluk, ya manggeluk dipitaskan beheng naku aik. Nyewe, ya beheng kueh jadi jentina nyereknya. Maka dipitaskan segala, ngababarikin akar, ho. Alah, tidak bisa, tuh. Beheng weh malah, mau kuat mana yang lawan weh. Eta naon, cik sampean tadi. Asal naon, atuh, gerapok atuh omongkan naku aik, kabeh. Weh matulah. Alah, oeh teh, aduh, haiya. Eh, ngomong nu bener sih, goblok. Iya, aduh, kita kumah, aduh, aden. aden monyet. Golo, eta kalah nyebut aden monyet, kai. Ini kita kumah, aduh. Canka harti kusi aku nyang. Iya, setiap markusya nu nanyakan tananin teng harti alias tenyaho. Selud, ya. Sewajibnya kunu nyari sana dijelaskan, ho. Kapan tadi gaya bahasa kio, ho. Kunu nung kanu ripuh, nalang kanu susah. Kudu mere kanu hayang ngajahit kanu tiga berus. Nyangan kanu poekeun nganter kanu keeng. Bari tanpa paham rifan kitulin, kitulin, kitulin. Ok jelaskeun asal naon boyo. Oh. Kieu nu penting mah. Duit si aki-aki nu keur ngajanteng ditepas ku dewek dibikeun asal ku ileng digantian. Gantian? Jadi kan nyanyi gantian ku naon atuh. Si sebul murleng kana beuheung ki bajuri. Digantian ku duit teh ilaing geule. Yau, munyasa dina dongeng radio deui. Nah, uing nu boro atawa si eta nu lieur. Aduh, si eta nu belagu kitu. Aduh. Suwe yeuh mah jeung bohong atuh kitu mah. Geus aya mah lah tong loba teuing sempal ka piguyon bari ge. Gugunyakan itu mah tak lucu. Eueuh nu lalajo, eueuh nu mayar ka urang. Geura sareungkeun eta duit. Dina pesak ilaing ka kok, ka kolot dewe kitu nu penting mah. Moal bisa deuleuh. Moal bisa. Cek dewek moal bisa, moal bisa. Sakali moal bisa, cek dewek moal bisa. Teu bisa deuleuh. Ih. Teu bisa teh pedah naon pangna teu bisa teh cing atuh. Araraneh ting make jeung teu bisa sagala atuh. Bisakeun atuh naha? Teu bisa sia. Teu bisa masing nepi ka belut buluan orang jang-jangan moal bisa diserenkeun.
sabab duit ieu lain meunang rebut tapi meunang main kardi. Yih, yuh. Eh, aing mah aya we nya. Rek kardi pelebah manana ho, sabab eta duit teh. Hasil main anu kolot uing. Heuh, ledang main jeung ilaing. Hari cai leing tiluan maraen. Pan badok lain, kari-kariena ku ilaing direbut. Nya teh salah lamun ieu ilaing. Disebut rampok itu garong, da payus da pantas atuh ho. Moal bisa. Moal bisa masing seleng totojeran. Lamun dewek teu masrahkeun duit ka aki-aki kawas cakung rek unggah peta kumaha si leung sakunya. Jih. Pantong cecengiran sia dibanting sakueung. Jih atuh banting mah atuh mah lah. Sia dibanting ku eta we sun. Ku peuyeum sun. Ngokin sia jeung namina eta sun selenak kitu. Goblong sia nu bener ngomong teh. Jih atuh. Sumun kiwa itu ini mana aden. Aden monyet lah. Pilih hiji di antara dua. Sumening nyerain ke duit. Atau nah mening sirah silaing. Di kolomong siku dewek. Jawab bisa. Si sebol ges mimitin emongken haok na. Atuh tematak aneh ki bajuri panas. Ngadenge omongan kitu tibudak satepak. Ngan para katak seri hula. Bari sirah lala gedayan. Malah jeng nulak cangkeng sagala. Saki ce para mitra. Perah bedog nunogea. Dina selah-selah beber katingali ku si sebol. Pajuh segede tongo, aduh, pajuh segede tongo. Umat segede pelok geus diajar gede sungut. Make rek ngolomo hulu aing sagala, ngarekeun kana bon-bon we si kunyang sia. Paling hulu sia dicoplokeun ku aing sagede. Kitu kekecapan Ki Bajuri. Nah atuh Ki Bajuri keur babara katakan sabaut si sabua teu kanyahoan mieula anyerang. Ngabistelkeun gempuran peureup nu teu bisa katolak deui nyayang dina dada Ki Bajuri. Puguh we Ki Bajuri anu tadi keur calangap babara katakan teh. Ngadak-ngadak balem bari ngadayagdag neumbrag Santa jeung Darsim nu meh-mehan ti cengkang. Setan sia, Sim, tarar cawe ka nyuduan. Ki Bajuri marentah ka baturna jeleng si sebul luncat ka sisi. Ih. Mun aya ngagampangkeun paparentah teh salukun sia. Tong make main harap hurup sia mah dari gelut polon deuleu. Gelut kolot, aya hate mah sahur we saurang-saurang sia. Ari gelut campuh mah kudu lalajo ge moal kanyahoan sia nu kateungeulna sia nu ngagoakna di ditulin. Nu bener atuh euy ah. Sok saheula atuh rek mangkalangan jago-jago moyok sia. Saurang-saurang wani mah. Para mitra sadaya si sebul bener-bener teneng ludeng. Eueuh kakeung ku kubuk bari panon runut rinat ngabagi reret ka pilawan. Kudasar eta pisan Darsim panghilana nyerang, manehna luncat bari ngaluarkeun sorak. Ciet, wuh peureup Darsim nyebuk rek ngotok beungeut. Atuh da ge lain geus si sebul sanajan siga jelema ceuleupeung, ari dina wawanen jeung kapinterana marada moyan. Sakilat si sebul ngadoyongkeun awak ka beulah kenca. Bareng jeung kitu leungeun Darsim numi lepas teh dibanting ti gigieun. Siap, siap, siap. Si sebul jeung Darsim hut-het bari silih taki silih serang. Si sebul dina gerakan cukup kesit. Atuh kitu de Darsim sarua pada rikat pada pelit. Sedeng Mang Hadimi mah gawenangan ngamanoran bae anu bari ngajaran teng ditepas. Kitu sotenan lain ipis kawani tapi nguji heula kana kapinteran si sebul. Engke di mana si sebul katingali kades. Kakara didinya Mang Hadimi makalangan da manehna oge teu mararat-mararat teuing ku pangabisa. Harita antara Darsim jeung si sebuah silih serang hebat naker. Peureup ti ditu ti dieu ting belesur ting hariu matak paur anu neuleu. Belesur peureup Darsim ngabelesur rek ngahanca sirah. Lep si sebuah beki cincing nareuneu belesur ngajaul bari ngirimkeun teungeulan kepang ngincer puceuli nu jadi lawan. Ngan hanya ka teunggeulan kepang si sebul nyamos ukur ngagitik hiliwirna angin leutik. Cerek si sebul napak di kana taneuh bareng jeung malikna Darsim. Ngaso heula para mitra. Ngaso, ngaso. Para mitra kaum dangu. Harita si sebul nyerang rek notog cukang irung. Ngan orok kaya kapinteran jeung kakesitan Darsim lain lalaworakeun. Manehna kentak ngadoyongkeun awak salontot jebron ku waktu ieu si sebul. Daek teu daek kabunangan punuk salontot bluk si sebul rubuh nangkuban. Lain ku kitu eta si sebul nyaan matak pikaseurieun teh. Para mitra di antarana Mang Hadimi oge nu nyaksian matak seuri jeung tatanggana milu ngamodal main kalah kaseuri. Para mitra sadaya
Boga timuru pantas si sebuah moa bisa cengkat deui sabab nampa tenggelan nu hebat. Tapi na atuh ngadonemongkeun lelewa. Si sebuah ngangkat bujur laraunan keur kitu. Kadanya hitut menyeguk tarik naker. Puguh we Darsim tawa nafsu asa diheureuyan. Kurang ajar si setan lakbok. Darsim korowok bari luncat murus si sebuah nu keur nongengan si garek hitut deui. Si sebuah geus boga pangpanguji. Pasti nu jadi lawan rek ngajejek sira. Kurentel si sebul ngakurentel kasisi dina gerakan ucing ocon. Pleg cenah kadenge tampa suku Darsim menyerang tanu. Harita si sebul ngakunakeun gerak urai hibung. Bari nangkuban teh nyepak suku nu jadi lawan. Jabron curali pleg. Akhirna Darsim malik tibeubeut nangkarak pengkang para mitra. Tapi tekung si memenitan ngorejat. Tekung si jungnangtung sabab kasih sebuah teu mere kasempetan pisan maneh na ngorejat sarta langsung nyerang. Ya cabron dina gerakan tugua gugur gunung. Aduh, mungara Darsim ngagua sabab beungeutna pisan disikat ku suku. Cereleng getih dina culiang irung kontan bijil. Ngorejat Darsim nangtung bari nungkupan irung boborot ku getih. Kakarege jungges diserang deui we ku si sebuah. Muterkeun awak bari suku sabeulah diangkat molecer. Cabron, suku si sebul hasil deui ngabanting kana dada. Ewudu dua kali Darsim ngerasa ripuh terus babalongkengan utah getih bih harita teh para mitra. Santa karita makalangan ti ditulung bebela pati kanu jadi babaturan. Samalah Santa ngagulakeun bedog. Bedog Santa ngahiu karasa kana punuk angin ngahiu. Nya ana harikatna si sebul hebat nakar. Sakilat manehna jongkok, pros diseket bedog niat Santa nyamot ukur negas angin. Corelat si sebul ngacorelat kabelah kenca. Kilek Santa malik serta nyeridik direk nyiruk beteng si sebul. Dibarengan kusora ngarentagin hate. Cengo bedog nu sakitu sekit nate, jeng mencos na amblek pisan. Hati Mang Darsim jeng iing katuta tangana nu keur nyaksian ditepaste. Ngalalenyap samalah iing mah kuat ngabalieur micin bengit. Disangkana mah si sebul katiruk beuteung padahal tinaon tinahon malah si sebul harita ngadoyongkeun awak sedeng congo bedog mah ambles kana tangkal caung. Ketun bedog dicabut kalawan teu tatapa sindeui. Darsim nyabetkeun bedog diimat satakar kebek ti ditu marek nemongkeun kagarangan nyeun katelengsan kana raga batur. Tapi si sebul lain jejal manu atah pangabisan sepi ku pangarti. Barang kolebat bedog molebat lep si sebuah rikat ngalalapkeun sira atuh bedog ukur hasil nigas tangkal cau nepi karungkad ngagebru. Sedang si sebuah mah nu diancamna kentak molebat ka tukang. Harita para mitra si sebuah nyerang. Cabron punuk Darsim dibanting ku pigilang leungeun. Nyolontod Darsim nyolontod awak rada dongko tapi tekung si rubuh malah malikan bedog molebat di hanap rek nuar suku. Belas ur si jebul si sebul na jauh. Para ngejeng kitu para mitra punuk Darsim dihanca deui cabron. Ku waktu ieu dur Darsim nyanggu. Nyuk suk. Tilila korejat Darsim ngorejat deui. Kilak malik terus ngiridik pedogna dihormatkeun. Nyincer tarang. Harita para mitra sadaya serangan Darsim. Harita si sebul ngadoyongkeun awak bari ngakina. Sedang lengan katuhu kesit newak bijilang lengan Darsim. Kerjep, kerjep. Darsim kekerjepan malah birna uriki. Bungir sebeda tidau makir ngasin. Harita naksian pada olohok mata si mutin samalah iing. Make gigi si sajala si janusariksi. Itu sotenan miringi lengan Darsim anukir diserakku si sebul katingali si janu ngebul. Keluar hasil. Kurowok, kurowok. Darsim harita gogorowokan si janu panas. Akhirna pluk ke bedog murad. Sambil dilesotkin ku si sebuah terus ke garabagan. Barinya nyekel lengin anu semututung. Bedog Darsim dicokot ku si sebuah. Celeng luncat kehadupun bajuri. Nukir ngajega bari olohok si janu jantungnya. Ih, dia mau belegung sih ya. Belegung alah badan si kebo si badul si bau keromeran kesaatan sih ya. Si lok-lok si bungaok si sontoloyo bau pedutnya. Ayah, mursia mursitu. Umursia sesara situ. Gila tangah kasadapan, gila tungkul kada jukut ya. Samat nung bawah silaing nung anum. Bapak nung anuga. Gila cipta, gila sirik-sirik. Lawang naraka, pikin koko jayan ilaing ya.
tong make sumareang ka tukang. Jadi pasti lah sumarah raga jeng nyawa. Seseret po iye, silaing bakal nincak lemah. Hayang sekaligus ditigas sinangagalan cengkira, silaing ke, kasag seno segede kalapa aja. Nah hayang seutik-seutik bong siya, direramkan. Ya, kuahing mah kadah sini, atawa kuahing direbamkan, kubadong. Batur ilaing ke, pokret temalan, ulang ngebugek gitu. Kapan tadi mah sungut siya, temen ikan enak, kercalawakna kebeda disungut kuda nih. Hehehe. Sebuah ngangkat bedong kedua lengan. Waduh, waduh. Ampun-ampun ulah dipayah, ampun-ampun. Bajuri kasebut cawara tanggalan pasas mita lengit tembak wadi. Lengit di kaera maka nyebut ampun-ampunan bari lengan dua nana ranga. Si janu melenguk, si janu teh mual. Desa keplas-keplasin beheng ditiga sarita para mitra sadaya. Hehehe. Ayo kapatut, nak itu ada legen. Kawas itu patut, sebuah ya. Aduh, ih, sebulu mah aingnya. Ih, salah ding aingnya nih. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Para mitra sadaya. Harita si sebul nyerita deui. Ih, heueuh aing geuh. Tayuh ka patut, ngaso leleget geus kitu patut. Dedeg sampe rupa hale. Dedeg sampe rupa teu meujeuhna. Patu tengah nyuk si tapi buri segede tongo raka gengerongnya harus. Sekarang pada ugi angkat di kesukua akan nyebut ampun-ampunan segala siya bawa baraya barong say. Si bau hayam siya. Si lokok bungaok siya. Iya nyai kupaya mabluwe siya. Yeh, di ujana kerkolok-kolok itu patut. Mujur siya kercerot yang hidung dia jabal bau. Iyeh, ya kisilah. Sampai di manusia ulah sekujung yang tak kabur dulu. Ulah agul kupayung butut siya ulah reus kuyak itu. Nahina ngampas ka diri batur sangeunahna baduul teh sia. Lamun ge palanuung jang jebul ka pipi. Boga sifat nahina sia kana kawaruga batur teh. Sarua jeung nahina kana dadamelan Gusti Allah. Ngarti lain sia jadi blok-blok. Perkara hali adunya atawa katibogaan mah bisa dihina cotena. Ari harkat jeung derajat manusia mah teu bisa euy. Teu bisa dihina kitu wae ho. Naon hayeuna naon susahna. Beuheung si lain disapatkeun atawa tarang ilain sia dibeulah ku dewe. Kalau baik akhirnya kerja kerbodong, ngan dia baik rumah sah, kesebut manusia, nuusi ku diusikan, ubah diubahkan, kerana walas asina kusi, balik manusia mah jadi banyak kenyarga kenyawa mangsa nuci dewi, sabab nu nang mah nyabut nyawa, kasebut dan kawasa angin kusi alwoh jelo, temboroni situ heh, marga kenyawa manusia, kurang nyebutkan hayang payah oge tu menang siapa malah ayat di nak Quran aje, hari lain ke manusia deh. Meningarekan siya toko direken kanan kote cokohan. Kali lain cok ngaji darah siya. Cok ngaji darah. Di sebuah para mitra nyarekan bajuri. Nuker melenguk kawas sayam kutongun. Kurupa nonwe kucap kicep gular gilar kasisi kagigir haritate. Geledik mosok. Coba bajuri tetap tungku. Cok naon siya. Cok ngaji. Ngaji naon. Itulah. Dari ngaji diri ngaji rasian tuh. Nggak keadaan. Macan, semua bajuri pono. Yeay, paingan aduh. Ya ini mah malaratku baisa, bila karama. Malaratku dah dasar kemanusiaan. Kebatur hayang ngarah ngarina, babadu gerah rampung, malah ikhlas tega meragat kenyawa anak dengan. Ikira manusia tukang kiri teh, tenanggung dosa dulu. Sok aina, teku mah bila kunci lain. Reknya parekin wawanin, dagang pengabisa jeng dewek, prung. Mengkong berang kene. Tong kejeng sieun-sieun ku bedaug da dewek mah nganalekeun kana bakara. Moal nyarane kana barawat teh. Dewek mah nyarane sote kana welasna asihna Gusti deuh. Keluar si sebuah malangkeun bedaug ka jarian. Ampun, moal-moal sakali-kali deui. Nyem jambelak ka kolot anjeun. Hambura we hambura. Tong da duit mah geura rawatan deui. Bajuri ngodok duit tina pesak sarta diasong-asong ka si sebuah. Ih. Nalain butuh ku duit ka jedur. Tenggali tuk anjika maka nyebutin kio. Masih nyepi ke orai jang-jangan belut puluhan ni. Mual dibikin ngalain gitu ho. Woyo, tunggal balik ke tu. Kadai oi si inget kena waktu nu bakal datang. Waktu nu baris kasing haripan ku dikilain siat di luar. Waktu pamungkas nu al bisa kanyahuan ku sing caoge. Di sebuah ngarawatan duit gitu mabajuri jeng baturna. Tului arinit dengar red ku sabelah mata ngabeng bewat. Manusia, manusia, karep ngan hayang alajur nafsu ngumar amarah we, aino. Tenilika diri, he. Tengarampa kana raga jeng rasa,
Kebisa ngalarapkan rasa batur jeung rasa sorangan, wajir temenan aing lah. Disebul gegerendengan bari neuteup kana arinit nu geus lapat-lapat. Hilak malik kalawan nyamperkeun ka Mang Hadini jeung ka Iing anakna nu harita kakara tarurun tiburu kaburuan. Syukur euy bul, aduh. Dewek tadi samung nyawa ku Iing. Pisang kagun Iing boga pangarti samodel kitu. Dewek mah nya geus tetukui malarat ku samong malarat ku samodel pangarti Iing mah bul. Mang Hadini ngarasa bunga. Aduh mesti sebul kasebut luhur elmuna. Yuh. Lain ku perkara ilmu kuring mamang lah. Ngan gusti tuwe kersa walas asihna gusti, kemurahan gusti Allah. Kuring ditang bayungan jauhkan dina balai gitu. Yuh kuring manyaringkan duit mamang lah. Kalawan hampura we kuring mau bisa lila-lila di dia. Kaiji marek nadran ke kuburan hujadi bapak mengkungurang kene. Aduh kaduana inung kuring misi arap-arap pun. Itu mah gitu ebar kala katala tahanan tiama kumang dartanya. Sena lamun ewe halangan-halangan pake topo ahad tadi tu. Sekalian mau batu di dia gitu. Di sebuah pamitan rek balik. Padahal mang geus ngenong di dieu euy mangganingkan ngopi-ngopi acan lain deui barang datang teh. Kumaha mang? Lah waktu na samporet unggul. Keun ira-ira kuring ngajak aja lah kitu ge. Pageto pasti tepung deui ka di ditu. Kuring ngajak aja lah rek menta eta we kuring mah. Heulah, pokona mah nu penting mah ieu naon teh ayam kumakar mah kitu. Ayam jajangkar heug dipuncit kitu digoreng. Ah eta mah lalapna mah eta we naon teh. Sama jeung ieu jeung naon teh jeung hangkung lah meunang nyupan gitu. Nah gitu emangnya. Sok irah-irah lah datang ka dieu. Keuna lah kumang ge moal burung naon teh bisa diakeun. Mang boga hayam geus lamun maneh ka dieu dipuncit. Ulah duing dipuncit mah. Jeung atuh lah didoakeun hiji salamet di jalan. Kalawan bejakeun ka Mang Dartanya. Insyaallah sugan eueuh halangan mang ka ditunya. Tema Mang Hadini leos di sebuah ngaleos gitu di Mang Hadini jeung Iing katu tatanggana baralik sewang-sewangan. Harita si sebuah samemeh kebat balik teh nyimpang heula ka makam tuluy nadran ka kuburan bapana. Tekungsi 5 menit geus ngadoa terus kebat balik si janu rek dijajap si janu ngajak si janu dijajapkeun. Ku sora tongeret patemalan jeung pada baturna. Naso heula para mitra naso naso. Para mitra sadaya, teka caturkeun perkara Mang Darta ngaganti imah nu biayana dibantu ku nyirupmi ladang usaha manehna sorangan. Atuh pardi geus salakina lain teu daek ngabantu ngan ku nyirupmi dicare. Kitu sotenan lain henteu narimakeun kana kanyaah salaki anu jadi kolot. Tapi maksudna nyirupmi ulah nepi ka salakina ngorowot modal dagang. Ongkohan nyirupmi beuki dieu dagangna barani derkapi lemburan teu beuki maju. Beuki loba langana samalah Nyi Aminah oge adi beuteungna ku ayeuna mah awakna tamah lingsing. Montok jeung bersih pakena jinding daharna wareg. Dinanya ahna Nyi Rukmini kana jadi adi beuteung teu nilam-nilam. Geus dianggap adi sorangan we juga adi petkuhin. Geus puguh ari pardi manya ahna sasat adi sakandung. Kamana kamana Nyi Aminah teu weleh dibabawa we ku pardi. Sabalikna keur Nyi Aminah manimbung tingali. Balanja barang oge teu weleh ngukunti. Tapi Nyi Rukmini tara wani nyarek masih ngerek dibawa ka mana-mana oge. Sabab jeung lancipna. Lamun kitu teh mah keur Nyi Rukmini haram boga sangkaan goreng boh kanu jadi salaki boh kanu jadi adi beuteung. Estu percaya lahir batin. Ngan aya anehna ku waktu ieu Nyi Aminah jeung Pardi make boga rasa inget kanu jadi inung. Janu terus rasa yang inung nakir gering balas mikiran nu jadi anak babaku nama ingat ka Nyi Aminah anak awewe. Menitu sirikna budang putih Nyi Aminah kapi cangcam para mitra sadaya. Hari tate. Apunten. Si janu budang putih Nyi Aminah kapi cangcam waiku ibu Mariam inung. Nepi ka ampir sudah kana sare sudah kana dahar. Daki itu atu kera pasas mitama. Kasebut salakina bingung anu aya para wargi. Aku ayana nu jadi pamajikan keukeuh wae hayang panggih jeung nu jadi anak. Ari katamah-tamah. Ku ayeuna pasasmita beuki susah loba ka rumah. Tina perkara harta bandana beak. Dabungan kalakuan manehna sorangan atuh para wargi.
manehanana tok rucah aguntah kana main, rucah kana adu-aduan. Kudasar kitu akhirna pasasmita mineng amuk-amukan. Katamah-tamah anak buahna jarang ngadatangkeun ngapangasilan. Caturkeun badegana para warga sadaya. Nuka telah nenon pas sore harita gawena teh melenguk we tungkul di tukang sabab seubeuh ku carek. Di dununganna babakuna mati pasasmita samalah isuk keneh oge. Pasasmita tas nyarekan menisnisia ngagoblog-goblog sagala. Atu puguh we pasalna mah dumeh muta poho henteu buru-buru maraban hayam. Mang Musa mangenon Mang Musa baramuta. Teu buru-buru maraban hayam ari katamah-tamah. Kunu jadi dunungan awewe harita para mitra sadaya keukeuh bae ku duneang hiamin. Yeuh aing mah. Heueuh dipikir-pikir beuki kapikir dirasa-rasa beuki karasa. Kukan kieu we ari nasib jeung milik diri eueuh kaboga. Pareg kuaregna barang hakan. Bari satili-tilikeun boga salin hese mah hare es merna teu kapoe teu ingka ibunan. Edas hate mun asa rajit asa dijejewe. Daun cili asarawing we jeung panas aing mah. Isuk digamreng, sore digamreng sebuah kubentet. Barang gawe ti barang berai caang nepi ka magrib asa dihotat. Silik ka ditu, silik ka dieu. Itu dijingjing, jadi kelet. Aing mah nasib, nasib nah, atuh. Heueuh, nariki wae hirup aing ditu. Coba tadi isuk keneh aing disebeuh diwarai. Dicarikan kung jadi dunungan lalaki, mah beak bersih. Tisikna beak kapujit-pujit ngurang-ngurana, heueuh. Di sisia, di tolo-tolo, di beleguk-beleguk, si belet, si tegablek pucus. Beak-beak bersih, weh, si dengku jenat yang jadi inung bapak ge, aing. Kan pernah di sia-sia di goblok-goblok malah disebut maneh ge jarah. Ya, ari, kun jadi dungan lalaki asa ketiga-ketiga, weh, aing. Nyakal, weh, waktu na kebu beak, aing. Terasa daya. Setiap waktu sih, Mang Musa teh para wargi. Dui tadi heula cari nyambung, ni judulnya nyaita. Rukmini Nagihpati. Mangga tu para mitra sanes kirang sono wilujeng kantun bae permisi.